Imar ada ribetnya. Iya, sesuara awas. Ada ribet, Imar ada ribet. Mana orang boleh laki ya? Ayolah, pahala. Kela. Nah, ayo, iya, iya, iya. Hei, rahuan lah. Hei. Kela. Kela. Hup. Istighfar. Kela. Istighfar. Iya, teh. Nyungkul nilai hapun, yang kepanitia. Dah, iya, mata, ayah dinas schedule. Jangan lalai, kia. Pawa sorana. Nah, iya, hari itu mau incu. Pantas, incu, ante tadi tampil. Kata sorana atau begitu-begitu. Itu incu, pantas. Orang kaya ngomong. Orang makin susah keris ya. Orang yang ngomong. Hop, kila. Ngomong? Apa ya ngomong? Dari mana ini mas orang ada kio-kio? Kan siapa awewe atuh. Sok. Hiji di dia. Kila. Ari ieu teh geus nini-nini bau tanah erek naon ka dieu wayah kieu mah sare nini-nini mah. Sika pendekar sih. Sok, naon ka dieu teh? Abi ka dieu teh atuh kudu ngaranna ge poho deui. Siapa kamu? Ka dieu teh erek naon? Panggil si Bribing kamari. Eran. Kurang latihan teh kieu nya. Komo kurang saweran. Cepet. Sok ayeuna mah jalan rampung kieu geus nini teh orang mana? Abi mah ti Jerman. Ti Inggris pahu. Ti Inggris. Nah, jauh-jauh ti Inggris ka Cikawao. Maaf, abi mah tiasa bahasa Sundana. Sudikit. Wis, bahasa Inggrisna. Cik atunya ayeuna mah hayu ka dieu. Sok buktikeun nya. Lamun bisa bahasa Inggris, urang cek aya namanya. Jang tadi bisi poho bejaan. Sok. Bahasa Inggris na hiji. One. Bahasa Inggris na dua. Sok. Sora. Aduh capek. Kiki anti. Bae mi meunang deui jatuh kamari. Oh, oke. Okay. Bismillah. Meunang deui. Kenapa? Sok. Bahasa Inggris na hiji. One. Bahasa Inggris na dua. One. Bahasa Inggris na tilu. Tilu one. Bahasa Inggris na 100. Plus one. Bahasa Inggris na 1000. Buawan. Ampun, buawan. Ay, suamina buawan saha? Mama partai. Pi omongan atuh kaya tamah pi omongan. Saha ari istrina teh? Sahanya? Si ada burina. Susah, oh. Nah, kamari mah dibriefingan. Ya Allah, untungannya kasih iya. Lain, kamari mah dibriefingan. Dah lain eta mah teh. Ah, sok tara balik. Ah, enggak saya nama ayo mah. Diomongan ini teh. Kurang ka dieu we ayo nama. Hari ieu di mana? Abi mati. Nah, bohong teh kitu cik kamu nang mudunan. Padudunan, Palembang jeung Jerman. Bapana ieu mah dua. Soalna harisna tiluhur jeung tiluhur. Hari menang nyeting mah nya. Sok atuh deuk nanya. Sok atuh urang nanyain mah. Di mana? Yang di Lyon cenah. Nah, leplepan kieu nya. Tabalik ka balna. Leplepan. Ya, sok. Di mana? Abi, di Eropa. Hanya banget ki, jika di Eropa. Iya mah, jika nanti tiga. Orang Jepang apa orangnya? Jerupang kalang. Eropa sih. Sok atau ayah Eropa mah. Orang ceknya bahasana. Kayla orang geris, oh panitik. Iya susu bawa naik lakan kiyo sih. Orang briefing teh kiyo, aduh. Bahaya sudah. Sok tanya karunya sih, tak curik. Sok atau tanya, apa bahasa Jerman? Bahasa Jerman mobil mogok. Benak, eta mah ngajedog atuh. Kan mobil mah kok ngajedog. Eta teh bahasa Jerman. Bahasa Jerman acan ginung. Hanaang. Hanaang di ganteh di Batak 5000-an. Cing sia teh hanaang. Tah hanaang nya. Bae lah sok we bae geus nini-nini. Kurang latihan teh punten nya.
Haharewa saka urang bahasa doma Jermana doma cenah naon? Doma ngencar. Cincang-cang. Ari bahasa doma nareuneh tuku si Akang. Mana si Akang mah? Si Akang itu nah habis sarana. Tong motokeun moal di sepetan ku. Di kumaha ku si Akang di kumaha? Dirangsang. Nah, apa teh ku dirangsang? Ada hayang. Eh, siapa kamu gitu? Dahayang, saya dahayang. Dahayang. Usah, mau balik, dari kabur. Yuk deh, gue ingin dali, orangnya di ngebandungan aja. Hei, tapi kela. Itu aja yang udah ditanya. Kan si teteh itu tadi ngarewasnya tehnya. Ah, udah hentonya. Ih, gak bohong. Gak bohong. Hoknya, iya teh. Iya teh mana Adina mau mana lanjut nih cek cita teh tes nah sok ayah nama orang tes mana Adina maju abi si teh pada orang si teh lanjut nama Adina mau siapa hari iya teh kemar cik nama nama saha atau itu mana acan kadinya oh acan di bawah deling nah tadi sana langsung kalah ngaran siapa nata gini si Eta anu ngahalangan palawangan ku orang lancar oh, di jejak ya acan gede ini teh mikiran cicilan speleter sok gede namun tadi teh filosofi orang lahir filosofina selahir na kumaha kio nya lagi dong sih ya ada siun doi kia Pak Kades, punten li mah punten. Ah, isin aing kali. Kia Pak Kades, asli nama Rakana teh abi. Cuman si eta ngahalangan palawangan nya dicecak ku abi teh. Oh, kitu. Mane mah ngalahirkeun jiga panjat pinang we. Palingan si bapa ngiru asor-asor dah. Tus bola tuh. Sakitu. Sakitunya. Sok ayeuna mah filosofi entos. Aina mah atuh hayang nyaho Adina saha lanjutna saha? Apa tadi atus? Apa tadi macan jelas? Kan abi katajung. Eng nyanya hilang. Poho. Sok we atuh aina mah naon deui nya? Naon teh perkenalan? Hayang perkenalan cenah. Sok atuh perkenalan. Ieu saha jeung ieu sok kenalan. Ka depan atuh ka depan? Ka hareup teh nyaho ka depan mah. Ka hareup. Ka hareup. Ka hareup. Oh, sia teh. Ka hareup. Ih, paham kuat ka bau guha gitu. Harap teh nya, sok. Kenalkeun bae geus penting kitu ah. Kenalkeun Nabi Abi Aman. Aman sih jeung Suri atuh. Di mana teh ketengaran Aman? Di sarawakeun jeung bujur truk. Naon? Tinggal di dina bujur truk. Aya tulisan jaga jarak Aman. Kuas mah alus wae mah ningaran. Naon kitu? Sok. Naon mani ngarana? Amin! Amin! Capek ae sri wae teh! Naon mani sri wae sate buru! Amin! Disarwakan yang merek masjid! Naon gitu! Amin! Merek masjid! Gitu! Kelala, eta ari Amin palebah mana nu alusna? Tempo pas salat mana teh? Waladulin Amin, banyak waladulin Aman dah terkenalan aku. Kelala, lamun Amin tu Aman. Mualu nak ke imam nak? Mualu nak ke imam nak? Kumaha gitu? Maknya ke waladulin di tukang buktak sedobo apa tu? Kumaha nak? Bener oke gini kan. Sok atau ayeuna mah tunjukkeun bakat. Bakat naon? Sok ka dieu teh boga bakat teh da imah ajang bakat. Atuh. Kela kagok bakating ku era sok jang. Sok lah kagok. Urang nyanyi we ini. Nyanyi nya. Sok abi nyanyi. Eta jadi backing vokal. Bari musik. Oh, mah kenang mong atuh dibayar. Backing vokal we bukan mong. Backing vokal mah kieu nya. Kacida. Oke, siap, mengerti. Kela. Dikitu-kitu mah pura, woi. Kieu weh. Aurat. Kacida. Nah, nya tebalik eta si Cicing ngeuna. Cicing.
Maaf. Iya Bu U, kena nolong. Iya tuh. Cici terbalik deh wanita Cici. Aduh. Gak selila, cok. Kacida piraku resiko kerdapur ukur sare. Kacida tuluy. Pan urang mah dititahna tadi ke kumaha pan cicing pokal. Kacida, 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 cida, cida. Hup. Oke, ngerti. Siap. Kacida piraku resiko kedapur ukur sarimu. Kacida, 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 cida, cida. Hup. Hup, lama ulah diturutan. Kacida, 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 cida, cida. Kesuai nepi dinya. Oh, siap. Ngerti, ngerti, ngerti. Kacida piraku resiko kerdapur ukur sarimu. Kacida, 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 cida, cida. Hup, nepi dinya. Mari kita kumari, gitu. Tung diturutan, belum pahitan semua. Kumaha? Kacida, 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 cida, cida. Harum nak kumaha mana? Degelut, aku mana yang dengar? Kacida, piraku resiko kerdapur sepoi ukur sarimu. Kacida, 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 dada, cida, cida, cida. Liu, apa dong anak liu? Eta musik kan tadi hurung kan di sekolingan awa-awa teh. Musik? Musik? Uru atau era eh. Musik? Musik? Hei! Eta! Sok, musik! Ya Allah, ya Rahman. Pak Kades, cinta jamu suana.